Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat lemur, di mana wae ayana? Tepang deui sareng sobat lemur official. Dina kesempatan ieu, sobat lemur official teh bade neraskeun dongeng Sunda. Ieu anu judulna Si Kabayan Ngalalauk. Naon-naon kersemah Baik Kustian dina Juli tanggal 1 2018 dina website bahasasunda.com. Samemeh ngabacakeun ieu dongeng. Mudah-mudahan sobat lembur sadayana dimana wae ayana dipasihan kesehatan, kasalametan, sarta kabahagiaan boh jang diri nyalira atanapi kanggo sadayana keluarga. Kukitu deui urang teh kudu silih doakeun kanu jadi kolot. Mudah-mudahan dipasihan rejeki jeung kasehatan anu sampurna. Amin. Urang langsung bae bacakeun ieu dongeng. Ku tadi judulna teh Si Kabayan Ngalalauk. Si Kabayan jeung Mitohana isuk-isuk keneh geus nagog sisi walungan. Telila burudur rakyat, maksudna rek marak walungan dumeh bakal kasumpingan tamu agung tidayeuh. Ari kasedepna tamu cokolok-kolot desa nyaeta lauk ti walungan. Tah poe ieu teh para tamu rek dibere goreng tawes, pais nilem jeung beuleum kancra dicoelkeun kana sambal jahe ditinyuh kecap. Sedap. Mangkani ngahaja sangguna oge pare anyar, nya bodas, nya pulen. Leuh, piraku we tamu henteu nikmatin. Nu mengkon walungan garetol naker, Si Kabayan oge gada gidig mangulan batu jeung gebog cau keur mengkolkeun jalana cai. Haneut poyan oge cai teh geus orot, lauk nu galede geus tembong tinggu dibeg. Kadewek Si Kabayan menang, tawes gede tampah. Barang rek diasupkeun kana kojana, kokolot ngomong, "Ulah dikakojakeun, eta mah keur semah." Teu lila Si Kabayan menang deui lauk nilem sagede dampal leungeun. Kakarage diacungkeun geus gogoro kokolot. Alungkeun kana cireung, keur semah mangkaning kasadepna pais nilem. Heug bae beunteur jeung cingok mah asupkeun kana koja maneh. Ngeunah ehe teu ngeunah eon. Aing nu bobolokot semah nu ngeunahna bari jeung teu milu cape. Si Kabayan gegelendeng jero hateuna. Sabot kokolot keur bongo, Si Kabayan menang deui nilem gede naker. Teu loba catur sup bae diasupkeun kana kojana. Manena hanjat bari ngomong ka Mitohana yen rek ngadurukan, rek dahar heula jeung beuleum betok. Brus nilem teh diasupkeun kana durukan, terus muka timbal bekalna. Kakara oge beuleum nilem teh beak sapotong, anakku gorokan teh Si Kabayan gegerohan ka Mitohana. Abah, buru-buru ka dieu. Ieu kuring nyering beuteung. Pejit mani pupurilitan jeung teu puguh tetenjoan. Mitohana rewas nenyo Si Kabayan aduk songkol bari mencetan beuteungna. Haduh, ieu nyeri beuteung, omong Si Kabayan. Panona burial buncileuk nu araya didinya ribut ngariung-riung Si Kabayan. Kunaon, nah dahar naon maneh teh? Teuing dahar ngang barang dahar nilem terus ting purilit teh pejit. Teteh nyohan teu paruguh. Aduh,
ieu kuring sieun pae, lauk teh meureun aya racunan. Nu araya nenyo beuleum lauk karisa potong. Boanya laukna aya racunan, meureun ditongoh aya nu keur nuang ku tualeuteung. Ceuk nu ngariung si Kabayan. Si Kabayan aduh gelajer, terus nangkuban bari nungkup beuteungna. Lok elak-elakanana dirojok ku curugna. Eueuh nu nagenan. Na ari borolo teh utah babalongkengan. Nya ieu mah karacunan, geuning tuh utah-utahan. Ceuk kokolot. Eureun we euy, urang pindah kabeh tongoh nu jauh ti lembur. Meunggung isuk keneh. Lepaskeun deui we laukna. Nu dina cireung mah untung ninggang si Kabayan. Kumaha teuing lamun semah dayeuh karacunan. Omong kokolot deui. Lauk dina cireung diborolokeun ka cai. Bring nu marak parindah. Kari si Kabayan we di sisi cai ditungguan ku mitohana. Barang nu marak geus jauh si Kabayan hudang. Tuyul lompat ka tengah walungan nu caina masih keneh orot. Bandungan can dibedahkeun, lauk-laukna tinggu dibag keneh. Buru-buru tewakan abah, bisi nu sejen baralik deui. Mitohana olohok. Geus cager maneh teh Kabayan. Har, da teuna naon ti tadi ge. Keuheul atuh da, newak nilam keur sema, meunang tawes gede keur sema. Meunang kancra kasandepna, ari keur urang mah nu bobolokotna ngan ukur beunteur jeung bogo. Omong si Kabayan bari nyerengeh. Si Kabayan milihan lauk nu galedena terus digemol ku sarungna. Manehna jeung mitohana mah teu milu katongoh jeung nu sejena. Geus we bah, bisi teu kadahar. Omong si Kabayan kami tohana ngajak balik bari ngaganong lauk ku sarungna. Eleh-eleh bet eta teh geuning Kabayan. Betnya. Nah eta sobat lemur dongeng ti urang Sunda sararea. Hatur nuhun kasadayana, mudah-mudahan dipasihan kasehatan kasa. Thank you.